Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Dengan niatan ngaos seharna opat perkawis, siji niatan Allah ngalakonan parentahan, kadua niat micen kabodohan awak abdi supados janten selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Katilu namun tasimu niat bade dilakonan ku sorangan sareng sadaya rerencangan kaopat niat ngairup agami na kanjeng nabi utusan ilahi, nabi utusan ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi wa rahmani wa birrahimi daimil lisani walhamdulillahil qadimil awali akhiril baki bila tauli summa sholatu wa salamu sarmadan ala nabi khairi man qad wada wali wasobi wa mantabi sabila dinil haqi goyro muntadi wa banu farangdi wujudi marifah min wajibilillahi isnina sifat wallahu mawjudun qadimun baki mukhalifun lil halqi bilitaki wa qaimun gani wa wahidun wahai qadimun lidun alimun bikulli syai sami'un lil basir wa mulakalimu lau sifatun sab'atun tantalimu fakudratun iradatun samun basor ayatun ilmu kalamun isama wajaizun bifadli wa adli tarfuli kuli mungkin ikafili arsala anbiya jawi fatona bisiki wa tabligi wa amana wajaizun bihaqin min arodi bigoi nasila khafifil marodi ismatun kasairil malaika wajibatun mawadolu malaika wa musamilu bindu kuli wajibi faqadi khamsina bi'ukmin wajibin tafsilu hamsatin wa isina lazim wala mukalafin palaki wangdanim Adamu Idrisu Nuhul Duma Salih wa Ibrahimu Mulu Mutabak Lutu wa Ismailu Ishakun Kaja Yakubu Yusufu Ayubu Taja Syuaibu Harunu wa Musa wa Yasa Dukibi Daudu Sulaiman Mutabak Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Toha Tamun Nagoya alaihi salatu wassalamu alaihi malamatil ayamu wal malakul ladhi bila biwa'um akasma wa malahum tafsilu aslimin mujibrilu mikailu israfilu ijrailu munkanakirun wa rakibun wa kada akidun malikun wa ridwanun tazar arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu musabilu dan tanziluha Zabur Dauda wa Injilu ala Isa wa Furqanu arimala wa subul halili wa halimi fiha kalamuha kamil alimi wa kullu ma'atabi rasulu fahakulu tazimu wa qabulu imanu nabiyahu min akhiri wajah wa kulli makana ajab khatimatu fi dzikri mamil wajibi bima mukalafi min wajibi nabiyuna Muhammadun qadusila lil alamin rahmatan lahudillah Abu Abdullah Abdul Muttalib wa Hasimun Abdul Nabiyan Tasib wa Ummu Aminatul Zuriyah Ado'atu Halimatu Sadiyah Maulidu mimma kata amina wafatu bilai batal madina atama qomlawa ya walina wa umru qajawa nasitina wa samatun
qaluhu faminhumu salah satu mina dzukuri itu kamu Qasim wa Abdullahi wa Wataibu Watairu lizaini Gayuraqabu atau Ibrahim min Suriya Qaumu Mariyatul Qibtiyah wa ghayru Ibrahim min Khadijah Umsitatul Mahmudi Walija wa arba'un minar inasitul baru Ridwanu Rabbil Jami yukbaru Fatimatun Zahra Ubalu Ali wa Nahu Masitadi Malun dari Zainabun wa Arahal Ruqaya wa Ummu Kulsum Bisa Kasrodiyah Hadis ini Fatimah Fatul Mustafa wa inna fatar Nabi yang Mustafa Aisyatun wa Asatun wa Sauda Sofiyatun wa Imunatun wa Ramla Inun wa Zainabun Kaza Duwaiya Lil Mu'minina Umahatun Mardiyah Hamzatu Ammu wa Basun Kaza Amatuhun Sofiyatun dan Kurtida Wa qabla hijratin Nabi Isra Mimma katillahi lalikutsiyun Wa qala Israel Jujulis sama Taro'ana Nabi Rabbakallama Ingoi kaifin Majlis waktaran Alaihum Sanmayahum Sinafarad Wa balagul ummata bil Isra'i Wa qadihum sadin bilang dirai Qad baja siddiqul tasdikillahu Wa bilurudi siktu wa fa'lahu Wa hadihi akhiratun muhtasara Wa lil'awami salatun muyassara Najibun jalga amadun marzuki Manyatamili sadiqil masluki Walhamdulillahi wa sallama ala nabi Khairun qad allama Wa alihi washabi wa kulli mursyidi Wa kulli man bi khairi hadi yaktadi Wa as'alul karima ila sallama Wa nafa kulli man biha qad istagol Abiyatuha maidu bi'adil jummali Tarihu hali hayu kuri jummali Samaituha akidatul awami Min wajibim fil dini bitamami Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wassalam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi 'ulumihi Babu ma yaqulu li sahibihi Babu ma yaqulu idza labisa sauban jadidan aw na'lan aw shibhahu Babu ma bab menjelaskan perkara Babu ma bab menjelaskan perkara yaqulu yang ia mengucapkan Yaqulu yang ia mengucapkan idza labisa ketika ia memakai Idza labisa ketika ia memakai sauban baju jadidan yang baru Sauban pakaian jadidan yang baru ketika memakai pakaian yang baru Au na'lan atau sendal baru Au shibhahu atau yang semisalnya Au shibhahu atau yang menyerupainya Au shibhahu atau yang menyerupainya Yustahabu disunnahkan Ayyakula ia mengucapkan Yustahabu disunnahkan Ayyakula ia mengucapkan Inda libasihi ketika memakai pakaian Inda libasihi ketika memakai pakaian Ma perkara Qaddamnahu yang kami telah mendahulukannya Qaddamnahu yang kami telah mendahulukannya Fil babi pada bab Fil babi pada bab Qoblahu sebelumnya Baik, setelahnya kemarin kita membahas tentang doa atau bacaan ucapan yang diucapkan ketika memakai baju kemarin ya. Ada sekurang-kurangnya 2 hadis dalam hal ini. Kemarin dikatakan bahwasanya disunahkan untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim
Dan demikian pula disunahkan menyebut nama Allah ketika memakai baju, ya, umumnya dalam setiap amal-amalan. Kan kemarin dikatakan setiap amal yang baik yang tidak dimulai dengan bismillah, maka perkara tersebut sedikit berkahnya. Termasuk memakai pakaian, itu disunahkan untuk membaca bismillah terlebih dahulu. Hadis yang pertama kemarin adalah riwayat dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Nama Abi Sa'id Al-Khudri adalah Sa'ad bin Malik bin Sinan. Bahwasanya Nabi Muhammad SAW bersabda, ketika beliau memakai pakaian, baik itu gamis, selendang atau surban, beliau membaca Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Itu doanya. Pasti baca aja. Tiap pakai baju ada doanya. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Hadis yang kedua riwayat dari Mu'adz bin Anas radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang memakai baju atau pakaian, maka ucapkanlah alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin. Maka dosanya yang telah lalu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang kecil, ya. Kalau dosa besar kemarin syaratnya harus taubat terlebih dahulu. Kalau dosanya berkaitan dengan manusia, harus minta halal, minta ridho kepada orang yang kita zalimi. Baik, pada bab yang keempat kita akan membahas tentang doa atau bacaan yang diucapkan, yang dibacakan ketika memakai baju baru, pakaian baru, sendal baru, atau semisalnya. Nah, nu penting anu anyar kabeh, peci baru, ya, sarung baru, dan apapun itu. Memakai anu anyar-anyar gitu. Itu ada doanya. Disunahkan katanya mengucapkan ketika memakainya seperti apa yang telah didatangkan pada bab sebelumnya, yaitu pertama membaca bismillah, lalu membaca doa. Apa doanya kemarin? Nah, itu Allahumma inni as'aluka. Lalu yang kedua, alhamdulillahilladzi kasani. Itu sama seperti bab sebelumnya. Namun ada lagi riwayat lain, jika yang dipakainya adalah pakaian baru, ada doa lain tambahan. Warawaina, dan kami meriwayatkan an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, kana ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu idza stajadda, ketika beliau memperbaharui, idza stajadda, ketika beliau memperbaharui sauban pakaian, samahu, beliau menyebutnya, bismihi, dengan namanya, imamatan, berupa imamah sorban, au gomison, atau gamis, au ridaan, atau selendang atau jubah, au ridaan, atau rida atau jubah atau selendang. Summa yaqulu, lalu Nabi mengatakan, lalu Nabi mengucapkan, Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'a lahu. Doanya, Allahumma ya Allah, laka hanya bagimu Allahumma ya Allah, laka hanya bagimu alhamdu, pujian, anta engkau, kasautanihi engkau memakaikannya untukku, engkau memakaikannya untukku. As'aluka, aku meminta padamu, khairahu, kebaikannya, wa khairoma, dan kebaikan perkara, suni'a, yang dijadikan atau dibuat lahu padanya, wa a'udzu, dan aku memohon perlindungan, bika padamu,
min syarrihi dari keburukannya, min syarrihi dari keburukannya, wa syarri ma dan keburukan perkara suni'a yang ia dibuat lahu padanya. Hadisun sahih, hadis sahih. Rawahu meriwayatkannya Abu Daud Sulaiman bin al-Ash'asi as-Sijistani. Abu Daud Sulaiman bin al-Ash'asi as-Sijistani. Wa Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawrata at-Tirmidzi. Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawrata at-Tirmidzi atau lebih dikenal dengan Imam Tirmidzi. Wa Abu Abdurrahmani Ahmad bin Syu'aib an-Nasai atau lebih dikenal dengan Imam An-Nasai. Fi sunanihim dalam sunan mereka. Fi sunanihim dalam sunan mereka. Qala berkata at-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Qala berkata at-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Hadza ini hadisun hasanun adalah hadis hasan. Nah, doa yang pertama ketika kita memakai baju yang baru, sendal yang baru, sarung yang baru, peci yang baru, apapun itu yang kita pakai dan itu masih baru, maka doa yang dibaca adalah sebagaimana doa yang dibaca oleh Rasulullah ketika Rasulullah memakai baju yang baru. Lalu Nabi menyebut dengan namanya, gamis atau imamah atau rida, lalu Nabi berdoa. Kan orang mas sarung, tadi sarung, Allahumma lakal hamdu. Imamah, Allahumma lakal hamdu. Kan orang meuli naon, meuli peci, Allahumma lakal hamdu, itu disebut namana. Ya, meuli naon deui misalkan meuli baju, Allahumma lakal gitu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khairama suni'alahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'alahu. Pendek doanya. Apa enggak? Allah sakanaon malina mali peci. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khairama suni'alahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'alahu. Adalah doa ketika memakai pakaian yang baru. Disebut dulu namanya. Warawaina dan kami meriwayatkan fi kitab Tirmizi dalam kitab Imam Tirmizi. Fi kitab Tirmizi dalam kitab Imam Tirmizi an Umar radhiyallahu anhu dari Umar radhiyallahu anhu. An Umar radhiyallahu anhu dari Umar radhiyallahu anhu qala beliau berkata, Sami'tu aku mendengar Rasulullah SAW. Sami'tu aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu beliau bersabda. Man labisa sauban jadidan. Man barang siapa labisa yang ia memakai. Man barang siapa labisa ia memakai sauban pakaian jadidan yang baru. Sauban pakaian jadi dan yang baru. Faqala lalu ia mengucapkan alhamdulillahilladzi kasani ma uwariya bihi awradi wa adajammalu bihi fi hayati. Alhamdu segala puji lillahi milik Allah, alladzi kasani yang ia telah memberiku pakaian, alladzi kasani yang ia telah memberiku pakaian, ma perkara uwari yang menutup, yang aku menutupi bihi dengannya, uwari yang aku menutupi bihi dengannya aurati auratku. Segala puji milik Allah yang telah memberiku pakaian yang aku gunakan untuk menutup auratku. Wa adajammalu dan aku berhias memperindah bihi dengannya. Wa adajammalu dan aku memperindah bihi dengannya fi hayati dalam kehidupanku. Dan aku dengannya menghiasi diri dalam kehidupanku. Kan pakaian itu salah satu aksesoris atau perhiasan yang akan memperindah penampilan kan itu.
maka kan disebut wa atajammalu bihi fi hayati. Summa amada lalu Nabi bermaksud qasada memaksud menuju. Summa amada lalu Nabi menuju ila saubi kana baju alladzi akhlaqa yang telah bekas, alladzi akhlaqa yang bekas, alladzi akhlaqa yang bekas. Fatasaddaqa lalu Nabi bersedekah bihi dengannya. Fatasaddaqa lalu Nabi sedekah bihi dengannya. Kana maka ia ada fi hibdillahi dalam penjagaan Allah. Fi hibdillahi dalam penjagaan Allah, wa fi kana fillahi azza wa jalla dan dalam perlindungan Allah azza wa jalla. Wa fi kana fillahi azza wa jalla dan dalam perlindungan Allah azza wa jalla. Wa fi sabilillahi dan dalam jalan Allah, wa fi sabilillahi dan dalam jalan Allah, hayyan dalam keadaan hidup, wa mayitan dan mati. Hayyan dalam keadaan hidup, wa mayitan dan mati. Hadis yang kedua dari Umar radhiyallahu anhu. Umar berkata, aku mendengar Rasulullah SAW mengucapkan, barang siapa yang memakai baju baru, lalu ia membaca apa bacanya? Alhamdulillahilladzi kasani ma wariya bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Itu doanya. Segala puji milik Allah yang telah memberiku pakaian yang dengannya aku menutup auratku dan dengannya aku berhias dalam kehidupanku. Lalu Nabi menuju baju yang bekas. Lalu Nabi menyedekahkannya. Nah, itu adalah salah satu akhlak atau sunnahnya Nabi. Jadi kalau kita sudah pakai baju yang baru, sudah beli baju yang baru, maka baju yang lama itu sunnahnya disedekahkan. Ima ditumpuk, gak cenah alus kene, kepake kene, tungtung nama anu dipakai teh anu anyar, anu heubeul mah nu ngadungkuk we busuk di lomari ya, sampai-sampai ka di dahar kubeurit gitu. Sampai-sampai kuring. Tungtung nama anu geus lila teh dipake henteu, dibikeun henteu. Ya, busuk nu aya soeh nu aya dimakan raya kan gitu. Nah, sunahnya kalau kita kebeli baju yang baru tadi baca doa alhamdulillah sebagai puji syukur kepada Allah, lalu ambil baju yang lama sedekahkan. Kan nu butuhan mah ulah. Ya. Anu kabeli baju keneh mah nya teu kudu. Ieu mah aya jelema anu memang baju urut teh daekeun. Aya sakerana jelema lamun dibeli baju butut mumun mah nya ulah. Disangkana ngahina ngalecehkeun kan aya jelema teh henteu narima baju bekas. Aya oge jelema teh anu baju urut ge meni alhamdulillah nanti meni tak kasihkeun sedekah ka jamin kitu. Maka lamun orang melakukan hal itu, maka ia ada dalam perlindungan dan penjagaan dari Gusti Allah dan ada di jalan Allah baik ketika ia hidup dan telah mati. Itulah sunnah Nabi ketika kita mendapatkan memakai baju yang baru. Baca doa, lalu ambil pakaian lama sedekahkan. Tolong sampaikan numpuk teka pakai. Babuma bab menjelaskan perkara. Babuma bab menjelaskan perkara. Yaqulu yang ia mengatakan, yang ia mengucapkan li sahibihi kepada sahabatnya. Li sahibihi kepada sahabatnya atau rekannya. Li sahibihi kepada rekannya, idza ra'a ketika ia melihat. Idza ra'a ketika ia melihat alaihi atasnya sauban jadidan baju baru. Alaihi atasnya sauban jadidan baju baru. Nah, sekarang doa yang dibaca ketika kita melihat teman kita pakai baju yang baru. Dapat baju teh meneh herang, anyar sanes. Anyar alhamdulillah. Dapat sepatu teh barunya alhamdulillah. Lain diidek sepatu anyar kenalan. Lain gitu. Akhlak Islam anu diajarkeun ku Nabi ketika teman kita, ya, rekan kita, sahabat kita memakai baju baru, apa yang kita ucapkan?
Rawaina kami meriwayatkan fi sahihil Bukhari dalam sahih Bukhari an Ummi Khalidin binti Khalidin radhiyallahu anha, dari Ummi Khalid binti Khalid radhiyallahu anha, dari Ummi Khalid binti Khalid radhiyallahu anha. Qalat, beliau berkata, utia, didatangkan Rasulullah SAW, atau dibawakan, silahkan bercandakan. Utia, didatangkan Rasulullah SAW bisyabin, dengan baju, pakaian. Bisyabin, dengan baju atau pakaian. Fiha, di dalamnya khomisatun saudaun, bintik-bintik hitam. Khomisatun saudaun, bintik atau corak hitam lah. Jadi Nabi dibawakan pakaian yang ada corak hitamnya. Nah, khomisah sauda itu dulu pakaian zaman dulu yang dikenal pada masa itu. Aina tingkos kumaha khomisah sauda. Yang jelas baju yang ada bintik atau motif hitamnya. Itu namanya khomisah. Jadi Nabi dibawakan pakaian seperti itu. Qala, Nabi berkata, Nabi bersabda, man tarawna naksuha hadhil khomisah. Man, siapa? Tarawna, yang kalian memandang. Tarawna, yang kalian memandang. Naksuha, menggunakan. Naksuha, kami memakaikan ini. Naksuha, kami memakainya. Naksuha, kami memakainya. Hadhil khomisata, khomisah ini, khomisoh ini. Hadhil khomisata, khomisoh ini. Jadi khomisoh itu pakaian yang ada motif hitamnya. Pas kata, lalu terdiam al-qaumu, kaum. Pas kata, lalu terdiam al-qaumu, kaum. Faqala, lalu Nabi berkata. Faqala, lalu Nabi bersabda, u'tuni bi ummi Khalid. U'tuni, bawakan padaku bi ummi Khalid, ummi Khalid. U'tuni, bawakan padaku bi ummi Khalid, ummi Khalid. Cana ka dia ummi Khalid gitu. Sidapa bawa ka dia gitu barangnya. Fa'utiya, lalu didatangkan bihi aku. Fa'utiya, lalu aku didatangkan, dibawakan bihi. Fa'utiya, lalu dibawakan bihi, bi aku. An Nabi SAW, Nabi SAW, lalu aku didatangkan pada Nabi, bicarakan karena dibawa sidapati menghadap Nabi, masih dapat Ummi Khalid dari maksudnya. Lalu dibawa Ummi Khalid menghadap Nabi. Fa'al basaniha, lalu Nabi memakaikannya padaku. Fa'al basaniha, lalu Nabi memakaikannya padaku, biadihi, dengan tangannya. Biadihi, dengan tangannya. Wa qala, dan Nabi mengatakan, abli wa akhliki. Abli, hancurlah. Abli, hancurlah. Wa akhliki, dan kusamlah. Kusamlah akhliki. Mas kusam, mas urut. Ahliki, kusamlah. Marota ini 2 kali. Sampai rusak dan sampai kusam lagi. Pakai sampai rusak lagi. Sing sampai ka rusak, sing sampai ka kusam. Jadi pakai teh manfaatna lila gitu. Sing sampai ka lamun baju teh mah geus ledeh gitu. Atau kaos teh mah geus naon? Geus belel lagi gitu. Nah, abli wa akhliki, itu doa yang dibaca oleh Nabi. Nah, dari Ummi Khalid binti Khalid radhiyallahu anha. Jadi Nabi dibawakan pakaian yang di dalamnya ada motif-motif hitam. Lalu kata Nabi, bagaimana pendapat kalian, siapa yang akan memakaikan khomisah ini? Karena Nabi gak memakai, jadi gak dipakai oleh Nabi. Lalu Nabi akan memberikannya, memakaikannya kepada orang lain. Nanya kepada para pendapat, siapa yang akan aku pakaikan ini? Lalu sahabat tengah waler cari cing. So Nabi cana ka di Ummi Khalid, dicanakeun ya Ummi Khalid teh ka Nabi. Dianggekeun ku Nabi ka Ummi Khalid langsung. So Nabi abli wa akhliki. Warawaina, dan kami meriwayatkan fi kitab Ibnu Majah dalam 2 kitab Ibnu Majah wa Ibnu Sunni dan Ibnu Sunni. Fi kitab dalam 2 kitab Ibnu Majah wa Ibnu Sunni, Ibnu Majah dan Ibnu Sunni. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma,
dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau melihat ala Umar radhiyallahu anhu atas Umar radhiyallahu anhu ala Umar radhiyallahu anhu ala atas Umar radhiyallahu anhu sauban pakaian. Faqala, lalu Nabi bersabda, ajadidun hadza am ghasilun, ajadidun apakah baru, hadza ini am ghasilun atau yang dibasuh atau yang dicuci, am ghasilun atau yang dicuci. Faqala, lalu Umar menjawab, bal ghasilun, akan tetapi yang dicuci. Udah tos disusuma berarti tos entelak tos terbaru gitu, nolami. Faqala, lalu Nabi mengatakan, lalu Nabi bersabda, ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut sahidan. Ilbas, pakailah, jadidan yang baru, wa ish dan hiduplah engkau, wa ish dan hiduplah, hamidan terpuji, wa mut dan matilah engkau, syahidan halna syahidan syahid. Pakailah yang baru, hiduplah dengan hidup yang terpuji, matilah dengan mati syahid. Itu doa yang dibaca Nabi saat melihat Umar memakai baju. Nah, Nabi nanya, ini baju baru atau baju yang telah dicuci? Kata Umar, ini baju yang telah dicuci. Nabi mengatakan, ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut sahidan. Pakailah yang baru, hiduplah yang mulia terpuji, lalu matilah dengan mati syahid. Itu adalah bacaan-bacaan yang dibaca Nabi saat melihat orang lain, sahabatnya, memakai baju yang baru. Nah, kita pun sama, doakan hati ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut sahidan. Itulah dua bab. Bab pertama tadi apa? Doa yang dibaca ketika memakai pakaian yang baru atau sendal yang baru atau yang lainnya, dan doa yang dibaca ketika melihat teman kita memakai pakaian yang baru. Yang walke diamalkan, jadi apa? Jadi biasa. Allah a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Wal istinja'u sareng ari istinja. Istinja teh obeh atau lamun bahasa Sunda nama. Atau cebok. Cebok apa tuh cebok? Nya obeh cebok. Wajibun eta wajib. Minal bauli tina caiki wal gaiti sareng kotoran. Minal bauli tina ciki wal gaiti sareng caduk teh kotoran. Tinja amun bahasa itu. Kotoran. Wal abdalu sareng ari anu leuwih utama. Wal abdalu sareng ari anu leuwih utama. Eta aya sanjia yang istinja itu si jalma. Eta aya sanjia yang istinja itu si jalma bil ahjari ku batu. Bil ahjari ku batu, ku pirang-pirang batu. Sabab jama mufradna hajarun, jamakna ahjar. Bil hajari ku pirang-pirang batu, summa yujbi'uha, lalu nuturkeun itu si jalma kana batu. Summa yujbi'uha, lalu nuturkeun itu si jalma kana batu bil ma'i ku cai. Setelah itu diikutkan oleh dengan air. Jadi sanggeus ku batu tuluy ku cai. Waya juju sarang menang naon ayak tasiro yen ngaringkes itu si jalma, ngabatasi hebai. Waya juju sarang menang naon ayak tasiro yen ngabatasi itu si jalma alal ma'i kana cai unggul. Make cai unggul
Au ala salasati ahjarin atau kana tilu pirang-pirang batu. Au ala salasati ahjarin atau kana tilu pirang-pirang batu. Yun ki anu ngabersihkeun. Bihinna kalawan itu salasa. Bihinna kalawan itu salasa al mahalla kana tempat. Al mahalla kana tempat najis. Faida aroda terus di mana-mana ngamaksud itu si jalma. Faida aroda terus di mana-mana ngamaksud itu si jalma al iktisoro kana ngaringkes ngabatasi. Al iktisoro kana ngabatasi atau ngaringkes ala ahadihima kana salah sahiji batu sareng cai. Ala ahadihima kana salah sahiji batu sareng cai. Palma'u maka ari cai eta afdalu leuwih utama. Palma'u maka ari cai eta afdalu leuwih utama. Tos kamari sabadana urang tos ngabahas tentang fardu na wudu sareng sunnatna wudu. Kamari cenah fardu wudu teh aya genep kahiji niat, kedua ngumbah, awas tong kahili ngumbah jeung usap teh. Ngumbah wajah nu katilu ngumbah dua panangan beserta dua sikuna. Anu kaopat ngusap sebagian kepala. Nu kalima ngumbah dua kaki beserta dua mata kakina. Anu kagenepna adalah kaki. Sunatna aya 10 kahiji maoskeun bismillah. Nu kadua ngumbah dua telapak tangan sebelum dimasukkan kana wadah. Anu katilu madmadah. Nu kaopat istinsyak berkumur sareng menghisap air ke hidung. Lalu ngusap sakabeh sirah. Lalu ngusap dua celi bagian luar jeung bagian jero dengan cai anu baru. Lalu menyela-nyela janggot anu kandel. Menyela-nyela jari kedua tangan sareng siku sareng kaki. Lalu mendahulukan yang kanan lalu yang kiri. Bersuci sebanyak 3 kali dan terus menerus. Mualah terus menerus. Nah ayeuna urang ngabahas tentang istinja sareng adab qadu hajat. Jadi istinja teh lamun bahasa urang mah adalah cebok. Cebok teh obeh istinja. Apa hukum istinja? Hukum istinja adalah wajib. Wajib tina naon? Wajib tina nalika aya nu kaluar tina kubur sareng tina dubur. Eta istinja namina. Obeh teh namina. Nah, istinja. Nah, naon istinja teh? Istinja menurut istilah syara adalah izalatul kharij an najis, menghilangkan anu kaluar anu najis, anu motoran tina farji kucai atau kubatu. Jadi aya dua alat anu bisa digunakan untuk beristinja, nyata bisa kucai atau kubatu. Nah, ulama dalam mengungkapkan makna cebok itu beda-beda gitu. Ayat 34 kahiji istinja, kadua istijmar, katilu istitobah. Ya, istinja, istijmar, istitobah. Nah, istinja mah bisa kucai, bisa kubatu. Ya, atau kucai hungkul sebutna istinja. Ya lamun obehna kunaon kucai, oh eta mah namina istinja. Kunaon kubatu,
eta namina istinja ya. Begitupun istitobah sami. Jadi istinja sareng istitobah sami. Adapun istijmar mah hanya menggunakan batu humpul. Nah, eta istijmar. Istijmar teh adalah obeh nate menggunakan batu. Syaratna aya 8 ge orang sebutkeun hiji-hiji. Nah, istinja hukumnya wajib. Wajib ketika anu kaluar teh najis bari basuh. Eta wajib hukumna. Kunaon bisa ku cai, bisa ku batu. Ya, bisa ku cai, bisa ku. Nah, lamun dibandingkan lebih utama mana, cai atau batu? Nah, dalam urusan alat yang digunakan untuk istinja ada tingkatan, 3 tingkatan. Tingkatan pertama, tingkatan yang paling afdol. Nu paling utama. Naontah kahiji dengan batu supaya najisna diringankan, diipiskeun najisna. Lalu dibilas, dibersihkan dengan air sebagai pembersih. Ari istinja mangan sakadar ngaringankeun, pasti lamun urang istinja ku batu moal sampai bersih kanu koneng-konengna. Moal bersih sareng kopet-kopetna, pasti aya weh bintik-bintik kuning anu masih tersisa. Dan kangaran lagi ku batu. Ya, pasti moal bersih sadayana, ninggalkeun bekas, ninggalkeun sisa. Ya, sisa kuning. Lamun beureum teh mah beureum nya. Lamun hejo teh mah ada baeng nya hejo. Ya. Eta istinja, istijma dengan batu pasti menyisakan. Nah, istinja dengan batu namanya al-thahir al-mukhaffif, hanya meringankan saja. Adapun dengan air dia al-thahir al-muzil, dia menghilangkan, menyucikan dan menghilangkan. Sehingga yang utamanya adalah diringankan dulu dengan batu, lalu dihilangkan dengan air. Itu yang paling utama. Lalu yang kedua adalah meringkas saja. Nah, kalau yang meringkas membatasi di level kedua adalah dengan air saja. Eta nilai utama. Kucai hungkul. Nah, kucai mah tos diyakini kebersihannya. Habis sampai bekas-bekasnya. Anu katilu, anu level terendah adalah hanya dengan batu saja. Kalau memenuhi syarat dengan batu saja, kalau memenuhi syarat. Salah-salah 8 kayak orang sebutkan. Artinya, jadi urutan tata cara istinja dari segi keutamaan yang pertama adalah dengan batu dulu, lalu dengan air, lalu yang kedua dengan air saja, lalu yang ketiga adalah dengan batu saja. Nah, awas jangan sampai salah dalam pemahaman. Istinja itu bukan berarti pengganti dari air. Ingat, istinja itu bukan berarti pengganti ketika tidak ada air, bukan. Istinja itu pilihan. Hartosna meskipun maneh hidup di lingkungan banyak air atau di sisi laut tinggal nyiuk cai teh. Saya mah hayang ku batu teu naon meunang. Beda jeung tayamum. Tayamum makan menang teh tayamum lamun teu aya cai atau teu bisa make cai. Cai teh aya tapi ieu aya panyakit ulah kena ku cai maka tayamum. Atau naik wudu tapi aya cai maka tayamum. Ari istijmar mah atau beristinja dengan batu itu sifatnya pilihan. Saya mah hayang ku batu hayang ku batu meskipun cai dihareupeun lo batingan nyiuk padahal hayang ku batu dan naon haik bae. Boleh. Ya, itu beda ya. Jangan sampai ada pemahaman seperti itu. Nah, yang disebut batu itu seperti apa? Apakah batu secara real gitu batu, ngagulutuk nutuas batu, apa itu batu? Niat apa batu? Atau seperti apa? Nah, batu yang dimaksud adalah batu secara hukum, yaitu setiap benda yang memiliki empat hal. Ya. Jadi disebut batu teh adalah setiap benda yang memiliki 4 karakter atau 4 hal seperti hanya batu. Nu pertama harus suci. Ya, barangna harus suci. Sehingga teu meunang maneh suci istijmar obeh ku barang anu najis. Kunaon obeh teh ku tai muning misalkan anu geus garing, ku tai ucing teh meunang.
kudu suci meskipun garing ulah kudu suci. Anu kadua kudu teas sehingga temenang ku benda cair ya. Kunaon susuci teh ku cai kopi obeh ku cai kopi obeh ku cai susu kudu ku benda padat ya. Benda padat. Anu katilu syarat teh kudu kasar sehingga bisa mengangkat kotoran. Ayeuna sehingga teu meunang ku barang-barang anu lesang. Kunaon tah? Ku kaca kan lesang. Ya, beli. Kunaon deui misalkan ya kudu lesang sah ku plastik gitu nya. Ku keresek mah dicoel. Keresek mah da lesang, anu kasar. Ku asahan juga. Andai tah ku hamplas ku hamplas da kasar. Kalian hamplas. Anu kaopat henteu dimuliakeun. Sehingga ulah make barang anu dimuliakeun seperti tulang. Tulang ulah, kenaon tulang? Sabab tulang teh cenah kadaharan jin. Ayeuna lamun misalkan si dapa obeh na ku tulang. Tulang teh kan kasarnya kasar suci. Teas tapi dimuliakeun teu meunang. Ya, istinja make tulang efek teh waktu najin hayang dahar teh. Kalangkan tidak malah anu urut obeh si dapa kan zalim teu meunang. Ya, atau makanan jelema, kadaharan jelema kunaon tah obeh teh kuraginan. Kunaon obeh teh dodol, ulen garing, ulen tuas, kadaharan jelema ulah, ya. Begitupun ku lembaran-lembaran anu aya kalam-kalam yang dimuliakan seperti ilmu, ya, komo Quran matumuna, atau hadis, atau bahkan ilmu-ilmu syariat, misalkan ku kitab, nyuahikeun kitab. Nah sehingga lamun istinja ku tisu kira-kira menang da ku tisu. Menang karena memenuhi 4 kriteria. Pertama tisu itu suci. Yang kedua dia kering. Dia benda padat bukan benda cair. Nu katilu dia kasar sehingga bisa mengangkat kotoran. Nu kaopat dia tidak dimuliakan. Boleh ya pakai tisu. Atau kudu ayeuna ka kamar mandi maneh mau batu cek kalau teh dapat nanonan mau batu ke kamar mandi make istijmar mah tak salah. Istijmar itu bukan batu secara ini, tapi batu anu memang benda-benda yang memiliki 4 syarat tadi. Sehingga tisu ge mawa tisu ke kamar mandi ya, naik naon naik obe make tisu heula karek ku cair. Itu yang abdol. Minimal pernah ngalaman mah teh. Minimal pernah nyoba cobaan udah apa. Minimal mawa tisu ke kamar mandi. Ya supaya leuwih keren ayeuna naon mawa batu ke kamar mandi nanaonan kan. Ya. Mawa tisu ya ke kamar mandi. 3 kali tapi tisu 3 kali. Kayak syaratna. Syaratna 8. Kahiji syaratna meunang istijmar atau istinja ku batu teh adalah menggunakan 3 batu atau 3 kali usapan. Tinggal mun sakali teh cukup. Kudu 3 minimal. 1, 2, 3. Malah mun teu bersih, urus 3 kali teh anger we, cepol da ngorenya teh. 3 kali teh masih kene aya ieu. Nya teh naon terus sampai 100 kali ge teh naon. Ngan lamun suci na ku bilangan genap sunah ditambah hiji deui supaya jadi ganjil. Ya lamun suci na ku bilangan genap bersihna teh si dapat teh taina teh meniliket gitu nya. Nya hideung nya cepel gitu. Diolesku 3 kali anger masih kene aya 4, 5, 6, 7, 8 sampai ke 100 kali karek bersih. Nah 100 kali bilangan genap bilangan ganjil. Nah, sunah ditambah hiji deui jadi 100 hiji. Nah, 100 kali Ustaz. Itu ikuti ku cai atau eta hungkul cukup teu kudu make cai kan tadi. Cukup eta hungkul. Tah syarat kahijinya eta kudu 3 batu atau 3 kali usapan. Terus anu kadua adalah bisa menghilangkan, bisa membersihkan tempat. Ya.
ngabersihkeun kana tempat najis. Ngabersihkeun sampai ka mengangkat kotoran anu aya. Berarti syaratna barang nate kudu anu non tadi kudu anu kasar supaya bisa ngangkat. Anu katilu adalah najisna ulah waka garing. Lamun najisna geus garing mah teu meunang ku batu, kudu ku cai eta. Ya, ulah waka garing najisna. Lamun geus garing. Geus garing mah ulah make batu teu bisa, kudu make cai. Anu kaopat najisna ulah pundah-pindah. Pundah-pindah teh lamun najis lamun tinja kalawana di mana? Nya tina anus, kayaknya lamun pindah kana pingping, pindah kana suku, nah eta mah teu bisa. Kudu kucai eta, kudu kucai. Wa alla yadra'u alayya kharun najisna ulah kadatangan kunu sejen. Ulah kakenaan kucai, ulah kakenaan ku taneuh atau kakenaan ku najis anu sejen. Nah misalkan kumaha si dapat teh nya kiih nya ngising. Nah pas kiih na teh cai kiih na teh keuna kana eta na kana taina nya ulah eta mutu-mutu. Jadi najis na teh ulah kakenaan kuno sejen. Nah kakenaan ku cai taneuh atau najis yang lain bener. Ya kudu lamun anu seman teh kan dia jelema teh lamun kiih pasti lamun kiih can tangtu ngising dalam tapi lamun ngising pasti kiih so, coba aya teh jelema anu ngising tapi henteu kiih pasti sapaket eta kalau misalkan sudah pas ngising kakenaan ngising teh ku cai kiihna maka henteu bisa atau sabalikna cai ngising teh geuna kana cai kiihna urat are teh wa alla yujawija sofatahu wa syafatahu najisna ulah ngalewatan kana sofhah kana anus sareng hasyafa ya ulah ngalewat kana etana sehingga lamun urat are tadi mencret ka mana daek eta teu bisa make batu kudu make cai cai mah teu bisa hanya anu ka sabaraha katujuhna ya kudu diratakeun teh ku batu, diratakeun tempatna ku batu. Ku batu di apa? Merata gitu di basuna teh. Lalu anu kadalapana batuna teh kudu suci tadi syaratna. Sehingga batuna lamun najis ulah. Eta batu anu dimaksud di dieu. Ya tadi kan istinja hukumna wajib, nu kadua istinja urutanana 3 batu plus air hungkul, batu hungkul. Terus lamun batu teh nu kumaha syaratna 4. Meunang na istinja ku batu teh sabaraha syaratna aya 8. Lamun teu aya soal sahiji syarat nu 8 tadi, maka istinjana kudu ku cai. Eta adalah istinja. Sekarang adab atau etika qada hajat. Etika BAB. Etika BAB teh ya etikana. Tong asa cerot modal di mana we juga hayam aya etikana. Juga ucing we. Di mana gae aya etikana. Wa yajtanibu. Wa yajtanibu sareng ninggalkeun itu si jalma. Wa yajtanibu sareng ninggalkeun itu si jalma. Istiqbalal kiblati kana yang hareup kiblat. Istiqbalal kiblati kana yang hareup kiblat. Wastidbaroha sareng nukangan kiblat. Pisohroi di padang pasir. Pisohroi di padang pasir. Samisalna berarti di sawah, di kebun, di tempat terbuka lah sohro. Di alam terbuka, namun bahasa ayeuna mah outdoor gitu. Kemana BAB outdoor. Di sawah, ya. Nah, outdoor ya. Ya, outdoor. Nah, lamun orang BAB na di tempat anu terbuka, di sawah, di kebun, di susukan gitu, maka wajib hukumna orang menghindari tina yang hareup ka kiblat, nyata Ka'bah teh ayeuna mah atau nukangan ka kiblat teh meunang haram hukumna. Nek nanya si dapat teh kukurelingan nanya ka nu ke di sawah mah ari kiblat teh ka mana? Sugan naik salat teh modal.
BAB sareng BAK di tempat anu naon tadi terbuka yang hareup atau nu kanan kiblat. Kumaha lamun tempatna teh memang khusus keur BAB eta mah teu naon. Ya, teu naon. Ilal bina al mu'addal li qada'il haji kecuali tempat anu memang disiapkeun untuk qada hajat di WC teh kebetulan yang hareup ka kiblat teu jadi masalah. Anu memang bangunan anu disiapkeun mah lamun tempatna teh anu outdoor tadi lain keur BAB sawah teh malah di aya keneh teh di dieu anu sok modal di sawah modal di kebun gitu nya atau modal di irigasi aya keneh teh juga Wayaj zanibu sarang ngajauhan itu si jalma al baula kana kiih wal itu sarang isi. Wayaj zanibu sarang ngajauhan itu si jalma al baula kana kiih wal itu sarang ising filma irokidi dina cai anu ngeyemeng. Filma dina cai arokidi anu ngeyemeng teh naon? Menggenangan. Nah, sekarang adalah tentang etika qada hajat. Tadi makan wajib hukumna lamun BAB teh ulah yang hareup atau nu kangge kiblat lamun di tempat terbuka. Nama etika. Lebih baik untuk dihindari. Ya. Lamun dilakukan makruh baik. Nya eta naon tah? Hindari lamun BAB atau kencing teh dina cai anu menggenang. Makruh hukumna, makruh. Ya, cai anu ngeyemeng aya colobak misalkan di jalan ya. Kan jalan lamun berlubang mah cai teh sok menggenang di dinya teh namanya cai makruh dikihan sih dapat atau bodol ya makruh lalu hindari lalu watah tasyajarati sareng dihanapeun tatangkalan atau pohon watah tasyajarati sareng hanapeun pohon al musmirati anu buahan juga hindari BAB atau kencing dihanapeun pepohonan anu sok buahan meskipun henteu keur buahan tangkal naon tah tangkal buah mangga jauh sok buahannya ya, di podolan atau meskipun tidak sedang berbuah sami besi wae kata buah anu di podolan ku si dapat teh jadi buah nutrisi karena buah atau lamun pas buahan mah pas jelema naik buah teh ieu sugan teh nyedek mangga anu geus buruk jangan kencing BAB termasuk kencing sama kencing kunaon ulah dina pohon aya laranganna sebagai bentuk adab-adaban kencing sareng BAB ulah dihanapeun pohon anu berbuah meskipun tidak sedang waktu berbuah wa fit tariqi sareng di jalan oge teu meunang BAB kencing sareng ising teh di jalan anu sok biasa dilewatan ku batur ya eta jalan setapak geus mah jalan teh eta-etana kalaka ditayan si dapat. Nah itu teman-teman sabab naon tadi mengganggu menyakiti orang yang lewat ya meskipun teh katincak kan minimal bau kan apa meureun bau lamun taina geus gari nah apa kencing BAB di jalan yang biasa dilewati oleh orang lain. Lalu wadilli sarang di tempat nyiuhan. Wadilli sarang di tempat nyiuhan. Oge teu meunang ngising di tempat anu sok dipake berteduh di musim panas di saung. Hanapeun tatangkalan pas panas-panasna hayang nyiuhan. Wapisukbi sarang dina liang liangan ulah temennya
nasabab akan menyakiti penghuni lubang tersebut. Coba namun jika ayah beritan kan ayah sirum ngomong sirum kumaha dikiihan kan cek maneh saeutik teh macek sirum mah banjir bandang. Banjir bandang. Cek maneh so teh wah ieu mah leutik cek sirum mah banjir bandang. Banjir. Budal kumaha lamun bari bau mah nya. Nya leung lamun jualna sirum kumaha lamun jualna orai kan. Suku tadi gegel. Lah kana liang, kana lubang. Wala yatakallamu sareng ulah ngobrol itu si jalma. Wala yatakallamu sareng ulah ngobrol itu si jalma. Kade keur ieu teh ulah ngobrol alal bauli kana kiih wal iti sareng ngising. Alal iti kana kiih wal iti sareng ngising. Yang kade pas kiih ngising teh ulah ngobrol. Termasuk ngobrol adalah telepon. Halo udah Pak, kenapa? Kermodal telepon. Ya, ulah temenang. Ulah pada saat BAK ulah sambil ngobrol. Atau gigireun teh kan baheula mah aya helikopter pendampingan teh. Oh gitu. Ngobrolkan masalah kehidupan kan. Kecuali lamun aya darurat teh kumaha seperti anu babaturan naik urang diajak ngobrol teh naik diserang orai, awas eta orai teh. Adapun lamun teu aya kebutuhan, teu aya darurat, maka teu meunang pas BAB, pas kieu ngising teh bari ngobrol ulah. Ya, ieu mah bari naon? Bari keur modal teh bari update status. Bari merempel. Walaya sakbilu sareng ulah yang hareup itu si jalma asyamsa kana matahari wal qamara sareng bulan. Walaya sakbilu sareng ulah yang hareup itu si jalma asyamsa kana panon poe wal qamara sareng kana bulan. Walaya sadbiruhuma sareng ulah nukangan itu si jalma kana matahari bulan. Walaya sadbiruhuma sareng ulah nukangan itu si jalma kana matahari sareng bulan. Nah, selanjutnya anu dimakruhkeun teh ya, anu dihindari teh adalah ketika BAB atau BAK teh ulah yang hareup ka matahari sareng yang hareup ka bulan gitu. Ya, terus sopan sami-sami makhluk Allah. Kalau misalkan matahari jeung bulan kumaha ditongengan, matahari nongengan matahari ya, nah, di antara etika qada hajat tambahannya, di etika qada hajat yang pertama lubsun lain, memakai dua sendal katanya. Jadi pakai dua sendal tong sampai ka nyeker asup kamar mandi teh. Pakai dua sendal, pakai sendal lah gitu, pakai sendal. Lalu satu si menutup kepala, saya tutupan kepala, pakai peci, pakai anduk. Lalu ketika masuk kamar mandi baca zikir, bacanya apa? Allahumma bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi wa minar rijsi an-najisi. Itu doanya. Lalu ketika keluar alhamdulillahilladzi azhaba 'anil adza wa 'afani. Itu baca doanya. Ya, itu yang kedua. Yang ketiga, yang keempat, mendahulukan kaki kiri ketika masuk dan mendahulukan kaki kanan ketika keluar. Ya, ditulis gitu. Tadi namanya eta kesunahan teh ka hiji make sendal, kedua nutupan kepala, katilu zikir ketika masuk, doana dan terus nu kaopat ngaheulakeun kaki kiri ketika masuk, mengaheulakeun kaki kanan ketika keluar. Lalu tidak membawa zikir kepada Allah atau segala sesuatu yang diagungkan. Ulah mawa Quran ke kamar mandi, ya, atau mau nanti mawa peci la ilaha illallah. Matakan kunaon make apa?
logo-logo seperti la ilaha illallah itu meskipun niatnya mengagungkan betullah, soalnya kita susah untuk menjaganya dari menghormati. Kita niatnya meninggikan tapi malah justru merendahkan dan menghinakan. Coba lamun maneh ke kamar mandi pakai kaos la ilaha illallah, ya eta kaos lila adalah gitu, ya. Atau misalkan maneh lamun nyeusuh teh, nyeusuh meureun pasti dihijikeun jeung cangcut. Eta la ilaha illallah ngahijikeun gitu. Karena kan sewajarnya pakaian menu biasa teu kudu aya simbol la ilaha illallah henteu katinga sugan teu pati Islam itu ya hindarilah seperti itu, ya. Mengagungkan itu cukup dengan kita membacanya sesering mungkin, tidak mesti dengan berupa simbol-simbol dina peci komo lamun dijadikeun kaos gitu. Kumaha nyucina kan gitu, kumaha nyucina kumaha lamun hayang ngising kan gitu, punya dibawa ke kamar mandi kan, hindari, ya. Tidak membawa zikrullah atau zikir-zikir yang ada kata Allahnya, kata Nabinya dan semisalnya. Atau membawa kitab-kitab ilmiah, bawa sapina, nuju naon di kamar mandi dapat menilila nuju mutolaah di WC pakai mutolaah. Lalu yang ke-7 sunahnya adalah etikanya adalah duduk, ya. Pas BAB teh duduk nagog aduh di nagog jongkok lain bari nangtung kieu bari nangtung, ya. Etikanya bari duduk jongkok. Lalu Allah ya takalama tong ngobrol sambil ngobrol. Allah yang duru ila sama kasalapan ulah ningali ka langit, au ila farjihi atau ningali kana kemaluan ditingalikeun, au ila mayakhruju minhu atau kanu kaluarna ditingalikeun lamun sampai kapas morocot ada di video. Ningali ka mana tuh? Ningalina ka hareup. Dia ningali tempat keluar atau nu keluarna eta ulah. Ningalina ka hareup, fokusna ke depan, fokusna. Lain ngalian eta. Al-intima tu harus dia so takun yuna mansulah. Lalu naon sampai nekan ke kaki sebelah kiri. Tekan pada mengkol kaki kiri. Ada tekan menekan ke kaki sebelah kiri. Allah yabsuka ulah nyiduh. Tong sambil nyiduh komo lamun nyiduhan cikiihna nyiduhan etana tong sambil nyiduh. Ya. Sunahna. Allah ya'basa biyadih ulah diheurikeun ku leungeun. Bade dicekelah. Lalu istibro, istibro itu adalah memastikan tidak ada sisa yang ada pada tempat keluarnya najis tadi. Istibro itu caranya satu bisa dengan madehem, eta teh salah satu bentuk untuk mengeluarkan sisa-sisa yang masih ada. Kan kadang orang tasbih teh pas tangkap teh aya deui teh. Itu namanya can istibro. Istibro itu memastikan tidak ada lagi sisa yang akan keluar lagi. Yang kedua adalah diurut-urut. Ya. Diurut eta supaya keluar. Istibro itu penting. Sabab ayah hadis Nabi Muhammad SAW menjelaskan dia. Jadi di antara siksa kubur paling banyak teh adalah penyebabna karena masalah kencing anu teu bener. Dina masalah kencing teu istibro teh geus disangka kiih teh moal kaluar deui
pas telila ngocor deui eta berarti teu istibro namanya ya. Inna amata azabil qabri minallah ya. Siksa kubur paling umum paling banyak itu karena air kencing. Bahkan dalam kitab lain, dalam kitab Tanbihul Ghafilin, siksa kubur paling banyak itu disebutkan 3 hal. Pertama namimah, loba ngatudung batur. Nu kadua gibah, loba ngomongkeun batur. Nu katilu karena teu istibro dina tiih. Eta siksa kubur paling banyak. Paling banyak menimpa karena sebab nu tilu eta. Dina hadis disebutkan 2. Di suatu ketika Nabi melewati 2 kuburan anu masih keneh anyar. Mun urang mah burum keneh meureunnya kuburan Nabi. Ya. Lalu kata Nabi, innahuma yu'adzibani. Ieu nu di 2 makam ieu teh ya, ngarempet 2 nana teh, 2 nana keur disiksa. Keur disiksa di kuburna. Tah itu salah satu keistimewaan Nabi. Ya Nabi tahu perkara-perkara gaib, bahkan tahu kondisi mayit di dalam kubur keur disiksa ya. Nah, alasan keduanya disiksa bukan karena dosa besar lain karena dosa gede lain, tapi karena nu kahiji mah sok ngadu domba batur, namimah mindahkeun ucapan batur dengan tujuan provokasi, tujuan ngariribut, tujuan ngaramekeun alam dunia kan gitu. Aya berita sapotong dan jelas share bagikeun itu termasuk namimah. Atau misalkan aya video potongan, oh ieu mah menguntungkan orang, setuju share ke batur gitu kan gitu. Ya. Atau ieu mah aya naon berita artikel tapi judulna hungkul bagikeun ka batur. Itu termasuk namimah ya. Mindahkeun ucapan dengan tujuan membenturkan satu pihak dengan pihak yang lain. Namimah. Juga yang kedua adalah karena baul tadi tidak istibro. Paski itu henteu sampai ka memastikan air kencing benar-benar bersih atau tidak. Ya, jadi siksa kubur paling banyak diderita oleh orang-orang itu disebabkan 2 hal. Pertama namimah, yang kedua kencing. Lalu Nabi meletakkan 2 pohon kurma, kelapa kurma disimpan. Tancapkeun. Selama ini basah, keduanya akan meringankan siksa ahli kubur karena pelepah kurma yang masih basah itu selalu bertasbih. Ya, tatangkalan basah itu bertasbih, macakeun tasbih. Dakan sunahna lamun maneh ziarah kubur teh nyimpen anu daun baseuh atau nancepkeun tatangkalan baseuh supaya selama dia basah dia membacakan tasbih. Ya, matakan aya oge yang memperbolehkan dengan wangi kembang-kembangan silakan selama itu tidak berlebihan, asalkan itu basah, itu hidup dan dia bertasbih untuk meringankan siksa ahli kubur tersebut. Itu adalah masalah qadha hajat. Kurang masih benar. Kenapa harus benar? Karena kita akan sholat salah satu syaratnya adalah harus bersih dari najis. Di antara hal yang najis adalah yang keluar dari kubur dan dubur. Maka dihilangkannya dengan cara istinja. Bisa dengan air, bisa dengan batu. Dengan air itu lebih baik dibanding dengan batu. Lebih baik lagi batu kalau diikuti dengan air. Allahu a'lam. Bimana bima alam tanah Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakihalana wa qarabati lana fi dinina tawasalna bita'alumin tawasalna bita'limin anta zukrana wasi'an wa anta zukrana amalan abitawasul kupamaosan abitawasul kupangurukan mugi Gusti ngarizkian kajemba